Ari motor ageng. Ari rawit gitu. Ari kangge kawesing leuhet. Kantongna anu budak. Terus bade ka mana teh? Bade ka dieu. Salera nuju naon teh? Nuju Ambeng. Oh, ya budak. Naon deui lah pusing. Tapi bade turun ya. Mangga. Oh. Tapi orang nana sega ya. Bentar ya teh. Aliran. Kacamata buka. Oh, buka. Pasian sangu, pasian sangu.